Arek motong buuk, Cek. Motong beuheung, make nanya. Gaya naon? Cepmek. Kabogoh ulahun gaya kitu. Cek, datang ka dieu dibayar ku saha? Kurang. Ya udah, gaya cepmek. Selain donatur dilarang mengatur. Senang, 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 senang. Nu ieu baraha, Cek? 100.000. Tapi kanu geulis mah diskon 50%. Jadi sabaraha totalna? 100.000. Cenah diskon. Ari Ece geulis teu? Henteu kan? Diri tangan kasiksa garing pikir ngalang layu horeng dicinta nu samar asa teu gaya anjeun nu jadi. Cek, ngahuleng wae. Mikiran bansos cek keluar lain. Hayang beunghar, tapi menggawe. Gampang, modal 2000 bisa beunghar. Heuh nya, keur naon tah? Keur meuli lilin, tinggal berubah. Ngepet, dosa atuh, Cek. Kan modal murah, dosa gede.